Saenggeusna terus-terusan Nabi Syuaib ngajak ka masyarakatna. Seuna lurus, seuna jujur hirup teh. Abeh saimbang hirup. Lamun jujur adil awak teh sesuai kejeng aturan Allah. Hirup teh bakal sairama kejeng tatangkalan. Sairama jeng babatuan, seirama jeng cai. Sairama bakal nak kejeng hewan-hewan, sairama kejeng langit, jeng makhluk saeusi langit. Hirup mun geus sairama ngeunaheun bakal. Eta nu nyieun hirup tenang, damai, kunaon sairama. Yeuh, pan kuari teh tatangkalan teh maca tasbih ka Allah, ngimankeun ka Allah. Yusabbihu man eta teh man fis samawati wal ard. Membaca tasbih hartina ibadah ka Allah, man fis samawat makhluk nu aya di langit, man fil ardi makhluk nu aya di bumi. Tangkal kayu, batu, cai, kabeh luar biasa. Kuari Haji Rusdi teh ibadah ka Gusti Allah bakal sairama kejeng tangkangal jeung tatangkalan. Bakal sairama kejeng hayam jeung bebek jeung domba, kabeh sairama ngeunaheun. Kuari Haji Pendi mah andahan henteu iman ka Allah. Maksiat ka Allah, iman tapi maksiat, moal sairama berarti. Atau di mana teu sairama urang cicing di jero imah, imah mah ibadah ka Allah, ari urangna henteu moal ngeunaheun. Rata-rata ieu nu nyieun gelisah ge hirup teh. Loba duit mah, maju usaha mah, tapi kan ari gelisah mah kan tetep teu bisa, teu bisa ka ieu teh ka ubaran ku duit henteu. Luhur si eta jabatana ari gelisah mah hatena atuh pasti jojong be deuk lebah mana ngeunahna bakal. Masyaallah, mantakan hayang ngeunaheun teh eueuh deui ibadah ka Allah Subhanahu. Haji Pendi duit loba teh sairama kejeng parentahan Gusti Allah. Hayu be nyiaran unggal aya awewe gelis kunyana dikawin. Pindah deui diunggal pengkolan araya be. Sakumaha bisa gonta-ganti awewe? Tetep tanya Haji Pendi, senang teu? Henteu. Tetep be balangsang be hirup eueuh ka senang. Sanajan padahal mah jang muaskeun nafsu mah awewe nu geulis dikawin atawa komo teu dikawin mah ayu be. Kunaon nu mantak eta tia teu aya kasenangan atuh pan teu akur keujeung hukum Allah ari pamajikan nu kolot diantepkeun, tilok dibere duit, anak diararantepkeun, terus be ngudag-ngudag nu herang be moal aya senang pas normal. Teg be karak geus mulai noar hasadar deui mah balik deui ka nu kolot. Hirup deui normal kuari teh saya-aya biasa ka musala deui aya pangajian ilu deui karasa heuh nya ngeunaheun heueuh cak nu kolot saya geus bebeakan bae karek ngeunaheun ngan heulanan kan seperti itu. Masyaallah, kurang kumaha dakwah anu sangat luar biasa sampai datang ku Kangjeng Nabi Syuaib teh titah istighfar masyarakat. Coba dulur atuh istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuh sampai diperintah wastagfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Masyaallah, kunaon? Masyarakat apa ngadenge apa henteu? Lamun geus awak katutupan ku nafsu, embungeun ngadenge kana kebenaran embung. Ijin hewa luar biasa, henek hayang utah bae neuleuh ustad. Neuleuh ngadenge Ki Pudoli ceramah teh henek hayang utah bae. Teu beres cenah. Masyaallah. Cak masyarakat teh ulah loba omong em
Gitu ngarang ngomong kena gih. Nges ulah loba omong. Aing ngadengnya nage mak em. Tuh ngacaprak kumaha bae ge sia tia aing teu harti nak aing ya Su'aibu na ma nafkahu kasirom ma nakul. Masya Allah. Leh eb dek ngomong kuku magi aing mal ngadenge sapira dia mah jelema rendahan. Jelema rendahan ngan aing hanya mandang keluarga dia be. Tah Nabi Su'aib emang geh keluarga negara raga luar biasa. Cak masyarakatnya aing mun teu neuleuh keluarga siama. Teu mandang keluarga siama geus digecak ku aing. Walau la rahtuka la rocamnaka pasti bakal dibaledog. Wa ma anta alaina bi aziz. Bagi kami anjeun teh henteu ayahna naonan, sugan terhormat, sugan terpandang henteu ngan hanya neuleuh ka keluarga doang. Tuh, awas. Ye. Lamun jelema anu mulia menurut Allah Subhanahu wa taala. Menurut Allah otomatis urang tia nele jelema mulia make pandangana make menurut Allah. Tek didele Kiai Haji Rusdi sederhana luar biasa. Ya Allah. Nyana mah hirup teh tawadu. Ibadah ka Gusti Allah teh be otomatis hirupna sederhana sanajan saaya-aya ge teh beta dideuleuk ku urang ieu jelema teh mulia santren saenggeusna mah santren make ilmu ilmuna teh dipake pohara luar biasa teu sombong ku pangarti pohara luar biasa tawadu nyana mah tuh mulia urang bakal ngamulyakeun sanajan eta kiai teh ya eta ustad imahna mah dengdek bae geus tereh bocor boro-boro ku boga mobil boga ieu itu nya nama sanajan sapeda ge sapeda kempes deui mulia eta teh ieu kunaon karena henteu make pandanganna make pandangan dunia teh jeung kagagahan teh. Awas, berbeda jeung pandangan setan. Setan eta teh memandangna engke ku jelema jahil diilu dituturkeunana. Setan jeung jelema jahil mah neuleuh jelema mulia teh henteu neuleuh kana kaagamaanna nu penting loba duitna. Mulia padahal tilok salat. Tapi duitna loba, mulia. Menurut pandangan setan jeung jelema-jelema jahil neuleu memandang jelema mulia tia bil mal wal jah sanajan tukang mabok tapi nyana boga ngajabat tia luhur jabatana padahal tukang tipu jojong be mulia menurut pandangan jelema jahil tuh mulai cakaki hehehe. Jelema sugih tilok salat malah mah mabok sugih nyana usahana tia limbah setengah nanang maling Spanyol kunaon ka pabrik meuli 2 ton kunaon eta di gudang Haji Pendi aya 5 ton bayar di gudang tah salat tilok ayo. Terus malik pugu ngan duit loba luar biasa. Eta kiai di lembur eta cium tangan kanyana. Kiai cium tangan ka kiai eta ta. Ka bos eta cium tangan. Ieu kiai oon. Kunaon jadi pengikut setan ta kiai. Odo bodo luar biasa nu memandang mulia jeung gagah mulia teh
make barometer harta, make barometer jabatan, itu adalah jahil, orang-orang bodoh. Orang-orang bodoh itu adalah pengikut setan. Sing hade atuh komo anu pejabatna nu jeung beungharna tia di luar Islam, kafir, salah gula, non muslim. Antri kiai cariup tangan muridna tita maca tola al-badru, masya Allah, eta mah embahna syaiton, tamakus gitu. Ya Allah Gusti, yeuh singade. Izah wasarob indal juhala biljah wal mal la bidin wal kamalah. Izah wasarob, kamuliaan ieu jelema teh mulia. Tuh ieu indal juhala, menurut para orang-orang bodoh, dideuleu make barometer biljah wal mal, make barometer jabatan jeung harta. Labidin, lain make barometer agama. Wal kamalat, lain neuleu barometer sempurna dina kaibadahanna. Jelema bodoh mah teu neuleu nu eta, nu penting jabatan jeung harta. Sabodo eta jelema tilok salat ge, nu penting loba duitna, eta jelema mulia. Itu kesalahan sangat. Masya Allah. Padahal kurang kumaha Kangjeng ngomongkeun, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum bal yanzuru ila qulubikum. Kan gitu kan? Teu dideuleu ku Allah harta, sabodo urusan. Masya Allah, di lembur urang aya ustad dua, nu hiji ahli ibadah, ngaji nage pohara luar biasa, teu boga tujuanna naon ibadah be, ngan hirup saaya-aya susah. Nu hiji deui mah kaelmuanna teu pati, terus laju ibadah nage kurang pati, ngan dibere anugerah ku Allah teh populer. Sanggeusna populer atuh duitna loba, atuh imahna bagus, mobilna ge bagus, pandangan jelema nu bodo mah mulia anu itu tu nu imahna mewah teh ya. Disebutna ge al-mukarram. Nu ieu mah ye ustad teh teu dianggap, ngariung ge tenderna di enggon sendal. Itu salah pemikiran. Pandang jelema mulia teh menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala deuleu kaelmuan si eta. Pandang menurut Allah pandanganna teh deuleu kasempurnaan ibadahana. Masya Allah, eta ustad teh pohara luar biasa, itu nu kamalat menurut Allah. Ieu mah beuh Gusti nu agung, ustad nu ikhlas di lembur teh disebut teh ge ustad lembur tamat teh di sisi wae. Ari kiai anu make DP heula di mumulya di mumuleh di al-mukarrom al-mukarrom. Padahal itu kan pengikut setan. Kunaon atuh kiai pengikut setan di mumulya, ari kiai nu asli di lembur urang nu ahli anu teu pamrih kunaon dianggap sepele tenden di sisi eta mah ustad lembur. Ieu masyarakat geus terbalik luar biasa. Memandang kamuliaan teh make barometer harta jeung jabatan. Beuh, masya Allah. Di mana sih sakola anak sih? Di sakolaan favorit dong. Masya Allah. Tuh sakolana geus sakean hektar, tingkatan, geus teu mikiran bayaranna mahal. Teh be, nu penting kan keren luar biasa. Pohara luar biasa. Risi anak sia lah ya mah di balai, di balai rombeng. Eta mah para tumbila tama anak sia mah. Direndahkeun santri bare rombeng pada almah, masya Allah, eta anu sempurna luar biasa menurut Allah. Beuh, ngadepaan talar cak guruna anu, hayu hafalkeun terus berjamaah, ngaji terus teureun-eureun, masya Allah pohara. Tapi tetap kan dipandang sabeulah mata ku masyarakat. Deuk jadi naon anak sia ngomong kayak gitu hurufna.
deuk jadi naon anak sia. Tuh cara anak aing dianu luar biasa. Masya Allah kunaon pulang masantren anak nate anu dibagabakeun jadi preman lajuna mah. Tah sehingga akibat neuleu daripada jah. Akibat neuleu daripada harta. Sehingga dianggap mulia kiai nu beunghar, dianggap mulia kiai anu boga jabatan anu populer. Pohara nyaho na neuleuna kana populerna si kiai, beungharna si kiai, sabodo urusan ibadahna mah teu penting. Eta mulia na neuleuna saeta anak doang. Itu adalah pemikiran jelema bodoh. Bener. Matakan urang deuleuk sapopoena si kiai eta ka elmuanana deuleuk, kana ibadahna deuleuk, sanajan hartana teu boga naon eta jelema mulia menurut Allah Subhanahu tah. Masyarakat kaum Syuaib alaihi salam. Masyarakat Madyan. Henteu neuleuk kana profil seorang nabi na Nabi Syuaib, seorang rasul na Nabi Syuaib. Padahal kan ieu sempurna dalam keagamaan, moal diangkat jadi nabi rasul namun teu sempurna dalam keagamaan. Mulia jasa kan Nabi Allah Syuaib alaihi salam, mulia teu pernah ngabohong kan Nabi Syuaib, teu pernah ngabohong, ngajakan ka masyarakat teh, ngajakan ka masyarakat kana urusan kana kamaslahatan, bener luar biasa. Tapi dipandang sebelah mata ku masyarakat kunaon dideuleuh harta na teh susah. Susah teu dianggap luar biasa. Masya Allah ndeuk kembalikah jadi masyarakat jahiliyah modern akibat memandang harta jeung jabatan. Kiai anu tukang nipu lantaran boga jabatan, kiai anu tukang nipu lantaran boga harta, didenge ku masyarakat eta du dijadikeun panutan lantaran barometerna harta, sementara kiai nu jujur tapi susah teu dianggap. Masya Allah. Tuh kuari cak Nabi Syuaib dulur ari daria kunaon neuleukana dulur-dulur aing. Geus mulai Nabi Syuaib ngajawara deui. Kunaon nu dideuleukna teh lain Gusti Allah Sang Maha Pencipta. Dia neuleukna tia neuleu mandang ka dulur aing. Ngomongna kan kitu kan. Mun dia lain keluarga besar dipekrek wae. Dia neuleuk kana keluarga besar, lain neuleuk ka Allah. Ieu nu berbahaya ge ye lur. Neuleuk tia neuleuk lain neuleukna ka Allah, andahan neuleukna ka sekitar. Ieu nu paling berbahaya ge. Geus nu kangkeun ka Gusti Allah. Masya Allah ya qaumi arohti a'azu alaikum minallah wattakhadtumuhu waro'akum zihriya. Allah diteundeun ditonggong ditukangeun dikesampingkeun. Heeh, sabenerna mah aing teh ieu. Kayakinan ilmu aing teh puasa teh poe anu lantaran aing teh beusi copot jabatan aing lajuna milihna poe anu tah eta ngaranana Allah diteundeun ditukangeun ku jana jabatan diteundeun dihareup heuy jabatan diteundeun dihareup heueuh sabenerna heueuh. Aing teh menurut keyakinan ilmu aing ieu lebaran teh poe anu ngan lantaran ieu aing teh lamun lebaran poe ieu teh ya muhibin aing marah ka aing bakalna aing ditinggalkeun ku muhibin maka aing nuturkeun muhibin jadi muhibin ditenden dihareup Allahna ditenden ditukang hayo siap kunaon. Hirup teh Allah tendin segala-galana. Apapun resikona aing teh ngacunjung tinggi ilmu Allah Subhanahu wa taala eta nu mantep mah. Sabodo teuing aing dihewaan ku dulur, sabodo teuing aing dihewaan ku tatangga, sabodo teuing aing dihewaan ku atasan,
sabodo teh aing dihewan ku anu nu penting aing tendek ngajungjung agama Allah Subhanahu wa taala menurut keyakinan ilmu tah ieu kakarak Allah ditendeun di hareup segala-galana apapun resikona urusan lantaran ieu kakarak ngabela beneran agama Allah henteu pamrih henteu pamrih urusan jeung harta jeung jabatan jeung henteu urusan tuh teu boga kepentingan. Iye nu nyieun pelo ge dulur sungut teh gara-gara dulur boga kepentingan. Anggeus-anggeusan Nabi Soeb. Anggeus-anggeusan ulah sampai boga kepentingan. Teu daekeun jelas. Keur teu boga kepentingan papan dulur jelas ngomongkeun halal, haram, lantang luar biasa. Ketika boga kepentingan, mana lantang saudara dulur? Halo. Itu jelas halal apa haram itu jelas. Geura paeh lur bakal. Geus urang kulon ngamuk urang kulon. Ih urang kulon. Masyaallah. Indah pribadi awak teh mun teu boga kepentingan jeung harta, teu boga kepentingan jeung jabatan, langsung ka Allah Subhanahu wa taala teu boga bebad naon jeung hiji deui nyaran ridho Allah. Indah hirup teh boga kendaraan organisasi, nu kendaraan organisasi ieu teh jang negakeun agama Allah Subhanahu wa taala. Indah luar biasa kendaraan organisasi itu diridhoi Allah Subhanahu wa taala sehingga apapun naon bae nu terjadi kajang ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa taala li'i kalimatillah. Kuaon kuari mah kalimah Allah dijual jang ngagedekeun organisasi. Ieu nu jadi masalah. Baheula mah organisasi eta teh ya jang ngagedekeun agama Allah, kuari Allahna dijual jang ngagedekeun organisasi. Eta nu jadi masalah. Itu nu berbahaya deuleuh permasalahanna. Indah ketika urang terus berdakwah ngaluhurkeun agama Allah. Karena bakal terus-terusan ilu jeung barisan para anbiya wal mursalin, para syuhada wasal tentara Allah Subhanahu wa taala. Dimulai zaman kanjeng Nabi Allah Adam alaihissalam 124.000 nabi, nu pangkat rasul 313, nu dipenden dina Al-Qur'an tercatat 25 anbiya wal mursalin. Masya Allah sederetan para anbiya wal mursalin anu dipuji ku Allah, dipuji ku para malaikat Allah, nu bakal jadi bintang-bintang di surga Allah Subhanahu wa taala. Itu kabeh dakwahna teu boga tujuan naon hiji be li'i kalimatil, maka barisan anbiya wal mursalin, para syuhada, para salihin, para waliyun min auliyailah tidak akan pernah melihat kiri dan kanan hiji be Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah barisan para ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Kunaon cara rici? Heuy. Heueunya mulai tadi hatena heueunya. Heueunya geus datang ka ieu mah mah heueunya mulai dihook jabatan aing. Setan datang deui. Lain jore organisasi na, lain cicing di organisasi eta nu jore na lain. Ulah mengkol tujuan. Eta nu kukula sering diomongkeun ge. Keur encan asup ka organisasi eta mah eta Alakur, Kiai Haji Supendi, Kiai Pudoli, Kiai Haji Rusdi. Akur kunaon barang eta Haji Supendi kiai teh asup ka organisasi eta teu akur jeung Ki Pudoli. Ada apa pen? Behar keren dong. Yeuh, ulah sampai wattakhadtumuhu wa ra'akum zihriyan. Allah ditendeun di satu kangen, ari kepentingan ditendeun di hareupeun. Iya nu salah luar biasa. Masya Allah, ulah dianggap Allah teu nyaheun. Pen, sadar teu bahwa nu nyieun langit tujuh lapis langit teh Allah Subhanahu wa taala. Pen,
sadar tenunyian bumi, tujuh lapis bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hei, sadar tenunyian isi langit, isi bumi kabeh Allah Subhanahu. Sadar gerakan naon be urang kabeh kanyahwan, kabeh kamonitor ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar gagah kan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gagah. Kunaon eta nu maha gagah nu sakitu kabeh ngamonitor karena pergerakan urang? Allah ditenden di tukang pen. Cak Allah geura sambat kan yaya dia. Geura paeh dia pen. Hayu. Masyaallah. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Allah maha mengetahui karena pagawean naon bae nu ku urang dilakukeun. Atuh lamun engke kanyahoan berarti kan aya catatanna nu bagus jeung nu jore. Di alam akhirat bakal dipanggil payu jazeko. Hei Pendi, dipanggil ku malaikat Jabania, saudara Pendi maju. Ngageter-geter. Geter-geter. Bakal naji Pendi. Masya Allah. Kunaon pen baheula dibere ilmu, eta ilmu andah antea dijual. Nyar amplok. Kunaon ilmu ditenden di tukang, ta ilmu teh Allah Gusti Allah. Kunaon ditenden di tukang, mentingkeun jabatan jeung harta pen. Hilap. Duh, masya Allah pohara ieu teh. Gusti nu agung. Deuk naon bae geh kudu make proses panjang teh. Pohara ieu kuari. Kamari munggah haji, be masya Allah. Hayo. Kuota teh kurang. Kurang kuota. Aturan mah di Indonesia geus disiapkeun sekian tek be laju lantaran awalna anu hese barang geus tereh kana waktuna henteu memenuhi kuota. Ya kan? Maka eta teh akan dilelang ku Haji Pendi. Dibere waktu dua poe. Set be dilelang. Sahanu kuatin kuari ngalelang tek besok harus setor. Bisa berangkat ngadadak ngan isukna laju dibere ieu teh tanggal merah. Waduh rese dibae cak Haji Pendi kan. Tapi eta memenuhi kuota hasil lelangan teh bisa ngadaradak ka otakan henteu ku Haji Pendi. Berarti kan geus nang memprogram pen eta aing nyaho sia. Hayu. Sia ngajual kuota Haji Pendi eta. Geus lamun can memprogram moal bisa pen. Geus lah ulah ngomong ka dinya lana. Iya maksudna Nabi Su'aib luar biasa. Masya Allah ku pohara-pohara teuing ieu rapih ti baheula sabaraha ribu tahun sama Nabi Allah Su'aib dakwah ikan benang merah tidak akan pernah terputus sama sarua pelaku-pelaku nu jujur jeung pelaku nu teu jujur teh sarua bakal. Masya Allah cak Nabi Su'aib geus lah ari daria geus teu hayang ngadenge mah kana kebenaran. Geus kuari mah urang babagi dia-dia aing-aing. Hayo. Geus pokona mah ngambak budak kulon. Dia deuk malingan bae hop, deuk teu jujur ngajujuran ka masyarakat hop, deuk kumaha bae ge hop, los laksanakeun saseubeuh jeung sajabeg dia. Angges kan? Angges sana sebe, hayu. Hop, hakanan. Atu aing mah cak Nabi Su'aib ndek kos kieu bae. Ka masjid, ka imah, ka majelis, megahan ngaji ndek kos kieu bae. Ndek ngomong bae tetap ka masyarakat. Nu bener sia hirup teh. Sia nyaran ridho Allah. Diparentah ku Gusti Allah.
Jalantaran urang teh dijieun ku Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, bahwa dijieunna urang teh jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, lain jang nipu pen. Hei. Lain kajang ngabohongan rakyat pen. Lain kajang mertan rakyat pen. Ibadah ka Allah. Diberi anugerah jabatan bagus luar biasa, bisa ke sorga dele. Sayyidina Abu Bakar emang lain pejabat-pejabat jadi bintang surga. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, atawa kebeli dikena Sayyid Abdul Sayyid Tetaya Abdul Aziz, seorang khalifah itu sangat luar biasa. Oh, atau kebeli dia kena be tuh Sesari Pidayatullah, apa lain raja, seorang raja kan presiden. Tuh ka dia tuh ka Banten atau presiden urang kan raja urang Syekh Maulana Hasanuddin Banten, tapi kan eta jadi bintang surga kan, waliyun min auliyailah. Ketika seorang pejabat teh jujur dalam kehidupannya, atau berarti kan jadi bintang di alam surga na. Tuh lain jadi pejabat na, lain jadi yeuna, lain kejujuran anu aya di awak urang pen. Eta nu dimaksud ki ari darya de kasukaritu bae mah geus disebut lagi sistem. Sistem bapeuh. Jadi berarti kan mun korupsi geus jadi sistem mah berjamaah. Hayo. Naon bae ki diberjamaahkeun penjoliman teh lamun geus dijadikeun sistem? Geus ari hese mah ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilu saufa ta'lamun mayati azabu yuzi wa man wa kazib. Kuari ye, kuari mah urang tangguan be di alam dunia deuleukeun siksa Allah bakal nurunkeun ka nu mana, atawa lamun henteu di alam dunia engke kan urang paraeh kabeh, urang saksikeun jaga di alam akhirat mana nu bener. Rahmat Allah dibikin ka kaula apa ka mane? Tinggal kos kitu cak Nabi Allah Shu'aib. Yo, urang tunggu wartaqibu inni ma'akum raqib. Kita tunggu siapa yang benar, mana anu benar menurut Allah Subhanahu wa taala. Anggeus-anggeusan masyaallah tuh. Kuari akhirna kan Nabi Shu'aib tiageus mulai kembali deui ka imah. Ngalaksanakeun aktivitas salat, magahan ngaji ka masjid, ka imah kitu jeung kitu be. Sementara masyarakat anu menentang ka Kanjeng Nabi Allah Shu'aib terus-terusan. Masyaallah nyieun propaganda sagala. Propaganda dikuasai ieu tia perinformasian. Supaya ulah resep ka Nabi Shu'aib kabeh dikuasai, ulah resep ka Nabi Shu'aib dijieun aktor-aktor nageh teh beuseuna viral beuh. Masya Allah ketika muka YouTube teh aya kabeh nu ngagorengkeun Nabi Shu'aib, orang bagel lagi YouTube sagala. YouTube maknawi eta maksudna. Masya Allah, propaganda, propaganda. Hanya beda bentuk doang. Kuarima propaganda modern atau baheula mah teu biasa door to door teh propaganda sarua. Masya Allah, kan akhirna teu karasa ku Allah dibere halodo. Mulai panas, mulai hareudang. Sakali bae pen. Ulah hareudang, hareudang ulah. Sakali bae. Hareudang. Masya Allah. Ketika naraka teh unjukan ka Gusti Allah, ya Allah, aya naon? Kula sesek, jasa kula tieun, sesek hawa kula nyesek. Ahyana ku Allah dibere lah. Cak Allah, heh naraka sia sataun besi sesak jasa ambekana dua kali, titah ambekan dua kali, sataun dua kali ambekan, maka ku Allah diberelah ambekan tia
fisita wasaib, musim dingin, itu dingin anu sangat luar biasa, eta teh napasna jahanam, neraka jahanam. Musim panas, set be panas, itu adalah napasna neraka jahanam. Mentakan ulah aneh ketika tek musim panas anu sangat luar biasa, itu napas jahanam. Ketika tiris luar biasa, itu napas jahanam. Mantakan loba na panyakit-panyakit di musim panas anu keterlaluan, musim dingin anu keterlaluan, loba panyakit ya wajarlah napas jahanam. Mantakan ketika panas luar biasa, Johor cakang jeng Rasul abridu abridu, ulah waka dipaksakeun leumpang ka masjid ari panas poe mah senarada tiisan heula abridu. Bahasana kitu. Akur ku Haji Pendi teh be palebah sasal Johor abridu. Datang ke asar ke salat abridu sudah tiis on tamae bae tuh ikan ucapan sang baginda luar biasa. Masyaallah ta akhirna ngariuhan di guha-guha ngiuhan tek belo banarari isteu menang aya tatangkalan-tatangkalan anu rada rindang-rindang lalumpatan kadinya. Rame ku ari asal aya kebon leutik be rame dirinya nyaran tiis. Kan permasalahanna nyar tiis. Asal aya kebon-kebon leutik be gayu be ka kebon-kebon kangkung didatangan. Terus be di shooting sagala sapira tangkal kangkung budak eta teh di shooting. Ieu coba. Masyaallah. Prak meuceuna keur haus ayana hujan teh terjadilah mendung nu sangat luar. Bungah kabe. Euy, deuk hujan. Kemudian teh kadinya datang asup ka jero sup beniis. Ku Allah diturunkeun ieu teh angin seger di luhur mega teh. Euy, kadarieu kabe tariis luar biasa. Atuh brag breg kabe jelema teh narariis di handapeun mega anu hideung teh be dianggap bakal turun hujan. Ternyata begitu kabeh geus kumpul dirinya nu diturunkeun halilintar anu sangat luar biasa. Masya Allah, dahsyat gelap suara mengguntur malaikat Jibril seuneu turun ti luhur mega der membakar seluruh masyarakat Madian. Akhirna renghek gepeng karenghek jadi areng kabeh. Tuh. Masya Allah mantak walam aja amruna najaina suaiba ketika siksa geus diturunkeun mah ku Gusti Allah pan anu salamat Nabi Allah Su'aib sahadeui walajina amanu ma'ahu birahmah jelema nu pengikut Nabi Allah Su'aib anu selalu dirahmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Di alam dunia dibere rahmat kasih sayang sanajan ningali johirna teh kadelena kos balangsak ditewak diasupkeun ka penjara ditewak diasingkeun jeung sajabana padahal mah panjiwana mah ilantaran teu eureun-eureun dirahmatan atuh senang komo geus maot mah pejuang-pejuang Islam baheula du aya di nagara urang ku Belanda ditewakan dibuang ka anu ditewakan di penjara jeung sajabana ulah dianggap henteu dibere rahmat ku Allah Subhanahu wa taala komo geus maot mah. Masyaallah tah Nabi Allah Su'aib jeung para pengikut-pengikutna pan ikan selamat rahmat ngaranna sementara jelema anu nanggahan ka Nabi Su'aib mah disiksa wa akhadzatil ladzina zalamu shayha fa asbahu fi diarihim jasimi terjadilah ieu disamber ku seuneu anu sangat luar biasa halilintar anu dahsyat suara malaikat Jibril anu mengguntur sehingga membakar seluruh masyarakat Madian. Na'udzubillah summa na'udzubillah min jalik geus paraeh mah atuh kaya-kaya teu pernah aya di bumi tinggal cerita ya diurang beulana si anu beunghar jasanya ari geus paeh mah geus eueuhna naon kan kaya-kaya teu pernah aya di urang beuh eta jawara Haji Pendi baheula mah masyaallah eueuh nu teu sieun kana jawara Haji Pendi
nyana mah ulah-ulah tataya nu singel awewe nu rangda atawa nu parawan nu keur boga salaki ge mun hayang main tawak bae. Geus moal aya nu bisa nanaon jawara Haji Pendi ngaranna ge. Bogeuhun ka kula. Hayu wayah isdet mah Haji Pendi. Diumumkeun Haji Pendi paeh. Geus kan? Ka alam yagnau kaya-kaya teu pernah cicing bung paeh. Naon modar masalah tuh ka alam yagnau ja eta jawara geus paeh mah geus kaya-kaya teu pernah hirup dalam kehidupan hayu nu sugih kaya-kaya tidak pernah hidup dalam keseharian si eta baheula mah jadi menteri si eta baheula mah bau jadi panglima baheula mah jadi presiden baheula mah geus maot mah ngan tinggal sakitu doang. Hehehe, seri anjagege ka alam yagnau masyaallah. Ingat berarti kan anu dikutuk ku Allah jauh tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala kaum Madyan persis seperti Allah mengkutuk bangsa Samud di zaman Kangjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam. Kutukan-kutukan tersebut ulah sampai turun ke bangsa-bangsa urang. Amin. Mudah-mudahan terjaga tina kutukan-kutukan ti Allah. Amin. Di bangsa Indonesia mudah-mudahan selalu nu aya turun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah jauhkan tina mara bahaya, jauhkan tina berbagai kutukan-kutukan, mudah-mudahan selalu aya dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbah alamin. Ta'ilah yuk undang rahmat Allah melalui urang katundukan ke Allah, ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Yuk kesampingkan urang boga jabatan, kesampingkan urang boga harta, urang kesampingkan karena jabatan jeung harta teu dideuleuh ku Allah, nu dideuleuh katundukan jiwa urang ka Allah subhanahu. Eusian urang ibadah ka Allah cicing di alam bumi, lain peda aing teh pengikut kiai anu, aing teh pengikut kiai anu lain, urang teh henteu kudu urang teh aya komunitas-komunitas, teu perlu aya seperti itu, nu aya urang nurut ka Allah subhanahu wa ta'ala. Henteu kudu urang pasombong-sombong aing pengikut Kiai Pendi, aing pengikut Kiai Pudoli, aing pengikut Kiai Rusdi, tidak perlu ada itu karena itu akan menjadikan gesekan-gesekan di antara umat Islam. Geus bae urang nurut ka Allah subhanahu sesuai jeung ajaran Nabi urang nu dibawa ku Kiai Haji Pendi, ku Kiai Pudoli, ku Kiai Haji Rusdi. Cintailah seluruh para ulama, para kiai, para ustad, itu kakarak nu diridai Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan para kiai-kiai kabeh nu aya di urang selalu dirahmatan, selalu aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala, supaya urang bisa nuturkeun sesuai kejeng aturan Allah sehingga menang ridho Allah. Bibarakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.